Bismillahirrahmanirrahim. Nungocor ke alam kubur, tilu dina hadis Rasul, iji sodako jariah bari ikhlas karena Allah. Dua ilmu nu manfaat bari di alam manfaat, tilu putra anu soleh ngadoakeun teu weleh. Dosa urang lamun ditimbang ibarat budah lautan, ibarat gunung nu luhur sarta mani ageung pisan. Peci sanes ciri santri, sanes ciri bisa ngaji, tapi peci ciri lalaki nu ngabakti kayang widi. Jilbab sanes ciri santri, sanes ciri bisa ngaji, tapi jilbab ciri istri nu ngabakti kayang widi. Sanyana eta malaikat meberkeun dua jangjangna ka jalma nu angkat gaos sarta mani ageung pisan. Ari jalma nu angkat ngaos pibegeleun keur jumeneng, maka eta dilebetkeun ka surgana anu langgeng.